Pengusaha tahu di Kampung Ciherang, Desa Tanjung Sari, Kecamatan Cangkuang, Kabupaten Bandung, kudu ngajual tahu bari rugi dina kaayaan harga kacang jepun anu ngajawel. Eta hal teh kapaksa dilakonan lantaran pengusaha tahu henteu miharep leungit teu anu ngalanggan anu sumebar di sajumlahing pasar tradisional. Mangpuluh-puluh produsen tahu di Kampung Ciherang, Desa Tanjung Sari, Kecamatan Banjaran, Kabupaten Bandung, nadangan rugi balukar ngajaulna harga kacang jepun atau kadele anu ngahontal harga 8.880 perak sakilo. Padahal samemehna eta kacang jepun teh ukur 6.500 tepi ka 7.500 saban kilona. Eta harga bahan baku pikeun nyeun tahu jeung tempe teh ngajaul, balukar tibeubeutna nilai rupiah nyang hareupan dolar Amerika, padahal karereanana kadele diimpor ti Amerika. Balukar ngajaulna harga kadele, pangusaha tahu kapaksa ngaleutikan ukuran tahu jeunanana lantaran teu miharep nu ngalanggana ngurangan. Disagiringan eta sawatara pangusaha tahu kapaksa ngeureunkeun produksina lantaran hayoh wae nandangan rugi tepi ka 60%. Cek salah seorang pengusaha tahu Rohan Dasolikin, pihakna geus ngurangan jumlah produksi tahu saprak awal bulan Agustus. Dianti eta ukuran tahu nana oge diletikan. Dolar naik, ini gimana berpengaruh nggak produksi tahu ini? Pengaruh. Normal apa, kira prebu, pecahnya. Jadi? Ini dolar naik, kayak tahu kayak diperkecil. Jadi cara mengantisipasinya gimana, Pak? Potongannya terkecil. Para pengusaha tahu jeung tempe miharep pemerintah segancangna bisa ngungkulan ngajauhna harga kadele anu kiwari masih ngandeukeun impor ti luar negeri utamana ti Amerika. Rezi Tia Prasaja, Bandung TV.